Gugi Dalang Mamatka Sundara di Kabupaten Sumedang. Dina leresan wengi ieu nyanak judul carios nyaeta Semar Rarabi. Sumangga kalayan dipasieup ku Ibu Juru Kawi Mamah Ali di Kabupaten Majalengka anu paratos ngahiji sinareng Sanggar Putra Sunda. Tebirek deui minangka wirasura atanapi juru alok sinden lalakina aki eye anu tos mancanegara alhamdulillah aki eye dina wengi ieu tiasa rumojong ngabantos kana pagelaran anak putu Mismala. Hatur nuhun aki eye, hatur nuhun Mamah Ali, oge hatur nuhun kasadayana para wiyaga anu tos tiasa ngabantos sinareng kaikhlasan karidoanana sadayana anu ngabantos dina wengi ieu dina pagelaran seni budaya anak putu Mismala. Nanging Allah anu tiasa ngabantos kasadayananya. Mangga nyangakeun wilujeng nonton, wilujeng nonton. Oke teka kantun. Urang mipit teh kudu amit, ngalak teh kudu menta. Datang atuhnya katingali tarang, mun munur kudu ke katingali. Non bujur, punduk lain bujur. Bola sok salah. PWG-nya. Alhamdulillah hatur nuhun. Paguyuban wayang golek Ciawi Maja Kuning anu dina raresan ieu paratos hadir sadayana kamari nuju pentas di Gunung Jati anu hadirnya alhamdulillah micinta nya paguyuban wayang golek Ciawi Maja Kuning. Atuh satu acana kidara ngagarap wayang golekna anu tos ngajatkeun tali tradisi corak sadesa. Urang sadayana dina sate acana prungna manggung prakna magelaran urang mapitan heula ka para arwah para karuhun anu nangeupati huripna Desa Ciledug Lor Kecamatan Ciledug Kabupaten Cirebon. Kasangakeun kali ka para arwah ka para karuhun utamina Mbah Beledug Jaya sinareng Ibu Layang Kemuning Sari atanapi Mbah Buyut Ki Malewong atanapi Eyang Layang Kamuning. Mangga nyangakeun lagu bubuka kangge ka para arwah ka para karuhun sadayana bilih anu katingkeur ku pabageran kating caku tetapakan sim kuring nedahapunten sakulawargi ti anak putu Bismala sanes bade ngagandengan nanging ieu mah sumaja mieling atanapi haolan ngahibur kangge ka masyarakat Desa Ciledug Lor nyangakeun dina lagu bubuka Kembang Gadung. Apunten kidung ya leresan kidung ieu teh kidung pangraja kidung pamunah kidung rahayu rahayuna kagek ka urang sadayana anu dina wengi ieu hadir amin mangga nyakeun kidung rahayu. Thank you.
Dada agung sampurasuna ka Gusti. Dulas asin. Dada wedi maha suci. Maha suci. Ngguning ngariksa seni di papari jalan jalan nudi piri doku Gusti nudi piri doku Gusti.
What is
aja piara titenan maragi seni tuturunan mangga urang sesarengan lamu mule kasenian seni Sunda pada Terima kasih.
Ya lindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Sareng nyebat nami Allah nu kagungan sifat murah tur asih. Asihna di alam gaib, murahna di alam nyata. Kalayan manusia dilahirkan di alam dunia diwajibkan tapakur, tadakur, jeng tasakur. Yakur kena nikmat-nikmat Gusti anu geus karasa jeng karandapan ku diri manusia sewang-sewangan. Kalayan dina danget ayeuna gelarna manusia di marasapada anu dipipindingan ku silip anu dihalangan ku siloka direbulan ku simul guaran jaman kiwari anu aya patula jeung patali jeung kewajiban manusia. Kacarios yaeta di nagara Batam Merah, nagara subur makmur lajnawi aman santos sakerta lan laharja. Anu mangkon prabon kejabinipun nyaeta Prabu Puspadenta, raja ahli sihir tapi adil palamarta. Para ratu bika yungyun, para menak bika serap, kolot nyesok budak erak dengan bika dede haji ningali kayaan pamorna iraja. Pangawakan jangkung badak simar dada bewa syamres tetaya papadana upamangan dikasentak semua. Dipun para kingkang patih kasihipun nyaeta ieu patih denta sakti kalayan denta sakti sadayana sami tumpul hambali kuluk dat nyimah narimbang sabda ajrih ningali pamur sang dalinda kalayan tumutna masyarakat kuayuna raja ku gotong royongna tumut kana aturan pamarentah na kitu kaya daya basa anu leuwih endah ye raja diagung-agung kalayan dipikagigis ku unggal nagara. Maklum raja ahli sihir sing saha jalma anu teu satuju ka anjeunna bakal dipateni. Allah. Tapi nyaah ka masyarakatna. Ka masyarakat anu leutik anu gede nyaah kitu kayaanana. Jalma sakti banuragur.
saur nira tan anna panjang senengge silengge sabda sewakan busana maneka warna busana maneka warna ya robak kapus pitung udian lang yang bajrak ingesar warna catur anu kapihatur gentra sitra kangesin larita inggih gelis kang kapiwarti enggal anu kasarios nyeta di nagara Batam Merah Prabu geus padan tangangkir patilana senepati aya anu aya bakal dibaramikeun kitu kaayaanana dina waktu sayeuna maluroni teh digawe paparan ngirakangan dika kawadaling lisan lir alas pengkah ngirakangan dika ai Patih kenang ingsun coba supaya kadieu kahareup diukna satata jeung kaula dina waktu ayeuna patih akang sangat sonulut aya papadan napatih itu kayaan
anu damel kaula nun pati dan tasakti bade ngaturkeun sembah bakeus kujung panjenengan. Ya ya ya. Sama pangabakti rai da terima tangan lolo lantangan simpen pulungi ati pun daing bastaka akang. Allah. Daud dibalik. Kaping tigana aya pikeur saeunaun atuh ieu teh nu tansah diajeng-ajeng. Tunggu. Ujung hingga ka pulut marganing tanagi larapati kasangat. Ya syukur syukur. Diterima ku akang dina waktu ayeuna. Tibalan tibalan tibalan. Kalayan aya pikeur saeunaun atuh ieu teh nu. Kumaha sia kulan? Wadi asara reubas teu kitu. Juga asara rusuh deui teh. Ya ya ya. Mawi tadi kaselang eungap sakedap aduh. Sanapati apa yeun jeuli? Jisimab di badega hatur kejimrah baga baktus tina waktus ayina. Ya, semua. Aya pikir syaun ron atu yutinu. Mani asyara ruas. Aya naron gusti. Kalayan nada sihapun tan boh pilih aya. Kalepatan ageng sedereng alit muga agung suhu cukup lumur jembar hapun tena anu katena ngomong tewa di gitu-gitu digeluh aja ya parantos bakat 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 tulus ya Allah buka era harapun raja di gitu-gitu ngomong sawyos. Ya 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 ya. Kan bae ciri sabumi cara sadesa Jawa dah tutung biritna. Daud tibale, Daud tibale. Ayanya on atuh ieu Gusti asyara rewas deui. Kalayan mun di asyara rusuhan abdi teh ieu teh nun. Masih asya gupak gipak ieu teh keur sare bieu teh. Ya. Keur ngarinur kalayan keur mepene pamajikan keur diolo. Alah. Diolona mah lainna naon bisi dihukum 12 taun aing sieu. Moal ayeuna mah. Wah heuh tadi aturan di kitu. Ah duka teuing. Ayeuna barang ngamoal. Kade kitu tong markosa ah. Aing teh kumaha. 12 taun. Tapi lamun ka tatangga sina genep taun nya bade ka tatangga heuh. Jeung teu meunang nyiksa pamajikan 12 taun aing dihukum. Allah. Yang mending ka tatangga sebelah ngan genep bulan. Bener. Geus rupa-rupa aing aturan teu ngarti. Hanya kitu. Punten Gusti abatalkeun eta aturan teh. Ye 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 ceuli sahkeun ku aing lagi. Patih. Ulah. Sabenerna kaula dina waktu ayeuna. Kaula ngangkir patilan Senopati aya maksud anu tangtu. Lah Gusti. Kalau kaki jirek negerakan rasa kasono mati tina gawe anjen kauda jadi raja tehnya eta gawe mararan desa reja jadi tim suske jauh kusti gantong poho kade lamun kus jadi raja titong poho karayan poang. Jeung deui akang ngadeg jadi raja burung renang tung siang rempang bro di juru bro di pantong alayah di tengah
Akang teh lain teu cukup ku hiji pamajikan teh geus 17 sayangna mah ngandeui. Kirang wareg keneh. Hayang dambahan. Nya. Ka urang banyak. Ka urang Ciledug. Lain. Bisi ka urang Tomo. Ka urang Tomo. Lain eta mah aki-aki. Ka urang Cirebon. Lain. Ka urang Kuningan. Lain. Ka urang mana? Awewe lalak. Ho nya awewe. Aku atuh lalaki homo urang lalaki eta awewe teh geulisna kawanti-wanti endahna ka bina-bina lusut aya alan nunurupan tuwah. Kaedanan itu anu kaedanan kawewe lamun peting teh kakala sare beurang teh kakala dakar lamun leuwi waas lepat ka tempat sare ngan gugulung anu digubuling tapi ayeuna mah pamajikan anu ayeuna di bawah sare teh kawas sare jeung gepo. Daya ogat geus di eueuh. Daya mut-mutan eueuh. Kampung lila waktu ayeuna. Kaya sayembara balabar kawat yang senahnya eta. Putri teh anu ngaranna saha ngaranna geus ti Imi lain Uti lain emeh lain goreng batu tambah ngaranna Saskia Gotik lain Mangkading teh halus awakna tah Agnes Monica lain saha anu ngaranna teh nyaeta Setia Ragen geulis sampernik endahna ka bina-bina lucu aya nunurupan pati lamun teu laksana kaula kajeun teuing paéh ngabalembang ka jampana bukang. Dina waktu ayeuna. Akang dina waktu ayeuna rek ngilu sayembara. Nyaeta di negara Sekar Mumbe. Hutan cek itu nya hayang kaedanan ku awewe eta anu ngaran Setia Ragen geulisna ka bina-bina lucu taya anu ruban 7 kali lipat di pamajikan ayeuna. Aya keur disemarakeun dina waktu ayeuna anu minat dina waktu ayeuna daftar. Wios we atuh ku kaula we nun. Kaula atuh teu aya damal panginten salaku patih dina waktu ayeuna. Wios we atuh ku jisim abdi Gusti. Hula. Naha? Keun we ku kaula.
Moa ngawakilkeun kaula teu percaya ka jelema. Teu percaya ka jelema dina waktu ayeuna kaula lamun meunang ku kaula nikmat jeung pedo bakal karasa ku kaula. Dawuh Gusti. Meunang ikhtiar kaula bakal nikmat karasana. Menang perjuangan kaula dina waktu ayeuna nikmat karasa mah. Hai. Dawuh timbalan Gusti. Padahal seueur di dieu ge istri mah gareulis Gusti. Teu kirang-kirang anu geulis seueur kulan. Buluh di dieu ge seueur keneh anu geulis mah kulan. Seueur Gusti. Tapi moal sareng jeung anjeunna, moal sareng jeung Dewi Dewi Sepiragin hai Daud dibal bangga saya wayahna jajab dina waktu ayeuna patih kalayan dina waktu ayeuna ditapal wates antur kaula keun kaula dina waktu ayeuna rek ngilu saembara di nagara Sekar Mumbe Daud dibal rocunganana saya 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 bangga. Kalayan pidoana saya bangga-bangga didoakeun diestokeun pisan. Kalayan mudah-mudahan pidoa ti warga masyarakat, kalayan pidoa ti pamajikan kaula khususna. Ya kumaha salira we lah. Dai sarira mah pandai pabeget mah ari jalu ku Munda Alanisa. Ai kitu mah nya pangintenya sasatna mah mudah-mudahan we aya idin ti anjeunna kula. Iya. Bagus. Bagus. Kaji anjeun ditaekeun ku kula. Nomor sapatu anjeun sabaraha? Nomor 109 we geus ibu. Kitu kulan. Iya, dina waktu ayeuna kaula rek init antur wayahna hai jajab ka tapal wates sae mangga siapkeun waladia balad tamtama hai rasa kacitresna nyaah anjeun ka kaula salaku pimpinan sae mangga ya pisan sae wiki mangga Abi Sunde bade nyiapkeun ulah dia balad tamtama. Iya, syukur. Melepas cilidang bantuan kaula. Sae bangga. Ambit atuh. Ya, Bro. Sapanjang urang gumelar. Goloh aing ngabuka dia bukana raja. Bade kawasa. Kumajikan geus 17 menit teh seubeul. Awas ya lamun geus kolotna dileps ya. Ciduhan sia kuai. Kaharewasa naon tah si goblok? Pidoa ti sanaya. Kersana maha kawasa gumelar ka alam dunya di momen kepangasian eta teu mantan di antara sedunia
Walat dia balat. Yeh yeh yeh. Bogo bogo bogo. Selamat malam sadanya anak. Selamat malam. Jalager. Alhamdulillah pangestu. Sawang sulne. Sehat. Nuhun nuhun nuhun. Asa bagja euy. Hayu kitu kumaha? Pangih jeung urang Ciledug. Halanya kitu. Tapi sarah rehat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah nuhun. Pan berang ho. Sangat panjang. Agar awak saya jagang. Lain Aisyah ngomong tidinya awe mungkul. Tuh bisa nyebut i kagak. Tuh bisa nyebut u kagak. Tuh bisa nyebut u kagak. Saja saya makan. Gaan gitu ya teh. Kebisaan nu sejen kamu AKB cik lamu nyebut buuk. Iya, mau kebisaan mau. Lamu nyebut buuk. Gampang kan. Naon? Akar kepala. Wah, si goblok bisa. Bisa nama. Aduh, bisa akar kepala. Tangan nu rada hese teh wae. Ya nu hese ye. Apa? Gampang saya. Asal napak saja saya makan.
Oh, sia ari sirah. Apan kepala. Bisaan. Panon. Naon sok tah hese sia panon? Hah? Oh, sia hese ngahuleng ya. Gampang. Ya mata. Tapi celi alat nyadap kata-kata. Aluh, tapi irung, irung alat napas. Ai sungut alat barang hakat. Aluh. Cik ai beteng, beteng tak beteng, beteng mana tak burayut. Gampang, alat wadah kadaharan. Ulu. Lengan, apan panangan. Benar, benar. Suku, alat ngalangkah. Ulu. Bisa. Bisa gini. Cik. Ayah kene wasok. Tanya ku aing sia. Ari nyebut pamajikan. Mah bisa eta mah. Gampang. Hese sok hese. Istri jangan diperkosa. Ah, naha Kang? Panhakna tamah. Hahai, hahai, hahai. Panyantap, Kang. Naon sia awewe? Gampang. Naon? Kendaraan atas rajang. Uluh. Si goblok. Ka awewe nyebut kendaraan. Disaruakeun jeung ojek. Disaruakeun jeung hansip goblok sia. Kukuh dah odong-odong gitu. Alah. Tok sianu hese. Ai nyebut kereta api. Tok sian. Hese sian kereta api. Gampang. Naon kendaraan yang sangat panjang awak dah Kang. Walah bisa kan. Aduh. Ya, asal napak saja saya mah. Tapi benar euy. Uluh. Baharti. Apa Kang? Peuteuy. Naon peuteuy? Oh, benar. Gampang. Naon lalampahan yang banyak matana. Makan sapapan manak jangar kana pala. Ha! Alah. Mantap. Lain mantap goblok bau. Ya, Akang pada bangkar warah nanya. Heeh, goblok aing aduh. Meni segak yeuy. Aduh. Deui sia ku aing. Ari nyebut bujur pantat. Uluh bisa. Ari nyebut. Awewe anu diserahkeun ku salakina naon sing? Apan randa? Tapi heuh. Tapi bener gitu nama. Aduh. Saya Kang Hayang Karana dapat pada malam lamun para naon lamun awewe can kawin naon apan parawat lamun geus nini-nini mantan parawat wah goblok aduh aya mantan segala rupa aduh aduh wis seuleuy aing aduh. Ayah mantan ini kalau ada pokok udah pepotongan siap.
Tah si anu keur mangung ayeuna teh dalang saha dalang? Apan dalang Mamat? Ka. Tuluy ka dituna. Sik naon? Hese. Babisaeun. Ah, Akang mah ada-ada saja. Mamat ka saja. Ata baca saja sama Akang. Nah, itu kata-katanya Kang. Ada kan bawah sana. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu sadayana ada anak-anak, ada janda juga ada. Eta siap make juga. Poho bener si aja poho. Katipu kene. Katipu goblok aing. Sik si aing nyebut bujur. Apaan pantan? Kang. Ari nyebut bool. Sia sok hese. Sia goblok hese. Sia sok. Nyebut bool gampang naon liang tai goblok sugan teh heueuh aing mah dikatipu aing mah di era kadarieu euy geuneuy waktuna lega weh.